Kanda. Itu desa, itu desa sih, aku tak tahu. Tadi dina pencariana itu naan heula. Sedede inun oge ning ieu. Cumi cecep-cecepkeun eta cenah teh jamur. Cobaan ah. Yo. Kena tuh ieu teh. Langsung jus. Orang mah peracot-peracot-peracot yang gitu. Erlang. Bisa dibeli ruang gitu. Kayak sana mana wae teh? Hah? Ayo aja, Bos. Ngaji asu. Ngaji asu ku beak eta mah.
Kalau orang ge baheula mun rek modal dipacilingan gitu teh mun ngentai teh da waas. Luhur cenah ieu. Tak.